hadas teh. Tah lamun ayeuna urang nyiuk cai ieu secara global. Tah si cai teh disiuk ku urang, didinya urang can prak naon? Can prak niat. Ya begitu ayeuna iuk cai teh can nawaitu raf'al hadasil asghori, acan. Tah begitu eta si cai dugi kana taat, didinya prak naon? Ngawitan niat. Tah janten eta si cai teh urang disiuk teras begitu dugi kana taat, didinya cek urang nawaitu raf'al hadasil asghori fardho lillahi ta'ala. Teu kenging di naon? Disusul ku panangan, teu kenging. Tah eta si cai teh kucurkeun we. Tah kucurkeun nyaeta ala tobaqotihi. Jadi netepan kana tobeat eta cai. Nah, jadi teu kenging dibatos ku panangan digusuk-gusuk kieu. Teu kenging. Tapi lamun anu teu bereilmu kadang-kadang atas teh siuk cai usruk-usruk gitu. Tah eta mah sanes ghusl, tapi mashu namina. Ari ghusl mah nyaeta jadi si cai teh nyuruh ku watekna eta cai. Teu kenging di mana. Nah, mun panangan dikitukeun teu kenging dikitu-kitu nya, diusap-usap teu kenging. Nah, eta jadi ghusl jeung mashu eta. Tah kitu. Ah, jadi eta teh naon? Eueuh deui iwati urang.